Kikanaka ulah ngamang mangkeun temenan ka anjeun bil wa'di dina masalah janji Allah dijanji wa'adaka anu geus ngajanjikeun ka anjeun bihi kalawan ladi saha maulaka pangeran anjeun. Iraha pangeran ngajanjikeun ka anjeun pi manamin dina waktu sare. Pasti sarena oge jelema nu memeh sarena elingna ge kacinta ka Allah. Moal matak meunang perjanjian jeung Allah dina waktu sare, lamun memeh sarena oge teu pati eling ka Gusti. Au ala lisani malakin atawa ngaliwatan lisan malaikat. Mana kitu ge wawuh ka malaikat. Tong ngarep-ngarep meunang beja ti malaikat, lamun urang teu wawuh sareng malaikat. Aya wawuh jeung malaikat saha anu kolbuna geus jadi ruh. Kolbu mah pak tugasna jiga bulak-balik dina kolaba. Mata kolbu mah dina makom muraqabah eta kolbu. Air ruhu mengis dina makomu syahadah. Makomu syahadah makomna para malaikat. Matak malaikat mah teu pernah bimbang, teu pernah ningali salah. Ma'rifat ka Allah teu kudu dimuraqabahan. Ta'iunallaha abadan wa la yasunallaha. Taat salalamina ka Allah teu pernah doraka eta malaikat. Ngan teangan kunaon pangna malaikat bisa taat ka Allah teu pegat-pegat istimror taatna. Sabab di malaikat mah hungkul nu ayana akal. Daya nafsuan atuh diurang oge lamun hayang mau jeung malaikat gampang pak cek bahasa mah tinggal leungitkeun nafsu hadirkeun atuh. Di jelema teh cek kitab ieu keneh mah aya dua tentara. Hinji du jundun nafsi kadua jundul qalbi. Jundun nafsi tentara nafsu bentukna poe. Jundul qalbi tentara akal bentuk macaan. Saan jeung poe tentara dua di diri urang teh teu eureun pasea. Saan jeung poe ulah disangka dina maksiat dohir pakot pak. Sok sana jandina toet dohir tapi maksiat batin da tetep mising dina pagawean maksiat aya tentara akal bisa jadi caang hatena dina pagawean maksiat. Sabalikna, sana dan dina pada melantoat, tapi nu meunang tentara nafsu, maka wayahna poek nu aya dina hatena. Tak jelema teh ningalina kudu kana zahiril maujudat teh, ningalina kana zahiril maujudat kumpul. Adunya zahiru hagiratun, dunia mah lahiriahna tipuan. Kadang-kadang dihinakeun kurang katipu, justru eta jelema nu caang hatena. Mata jalan menu caang hatena mah rata-rata karena mungkin hatena caang tejiga tenyirikan itu datang ke Cibantang pertama kali pribadi ke Cibantang Abah Cibantang memakai kolor sion gini pak kalurna pakai kawasan sampai tangannya. Ribados teh bade ka warung ka payung. Warung incuna teh pun gojo mun cek ayeuna. Keur ka dinya da babaturan telepon ka dieu cenah di dieu. Eta abah nu ka bade naon ti ditu ka payung. Saha anu nyangka ngagebur hatena mah. Make kolor sior, make kaos sangsang, kapan ayeuna mah teu disorban teu dijubah teh pahur teu disebut kiai. Telilah rumah tangga, tas rumah tangga
meureun apaleun pribados teh jelema leduk. Poko Abah nu sok angkat ge beres tos jam 8 teh tuh kadeukeuteun Cimedang aya kebon teh di dinya. Nyontoan maculan taneuh teh padigaleng-galeng da bentuk taneuhna teh nanya. Matak pribados untungan ilamun beleut geus pieraweun cicing-cicingan. Kumaha ngarti teh heun ditah digawe sih teh. Pedah teu langsung setet digawe teu kitu. Kumaha nyatana? Mawa macul anjeunanana. Praktekeun macul nu bener. Hayu diturutan ku urang. Ngan jam 11 Pak pasti geus mulai. Setengah 11 teh geus uih teh tina tempat pada mulai teh. Tak guyur di batur Cibantar teh make syariat. Puguh nu bogana ge di Cibantar mah memeh lohor ge geus intizarus shalah, geus kadadaguan ka tampian geuningan di dinya eta teh memeh kokol ditaro. Matak nyebut Cibantar teh make syariat, teu pernah ulin ka Cibantar na kitu da. Senah Cibatur. Nyebutkeun teu make syariat ka Cibantar. Engko salat ge syariat. Nyebutkeun teu make adat di Cibantar. Engko init ka kebun teh migawe adat, malah ajengan nu nyebutkeun Cibantar teu make adat jeung syariat teh, manehanana nu tara ka mana-mana nyebutkeunana cukup sila iblis da loba wiridan keur ngadatangkeun rejeki loba, eta ajengan nu salah baku. Itu. Geuning apa? Da gugur pribadas teh. Oh iya cina bejana ajengan satung-tung dulu sawano. Mana syarat bunga-bunga ting datang dan suka ijajah waktunya. Puasana jam 40 poe. Saban isuk-isuk di jam 7 di mimiti bijil panon poe tarik. Pelongkun etat temun kuat pasa jam tong icup gicep panon poe. Kau ngalai panon tapi nuh kucil balas seribu gitu. Nah, garipu-ribu ngalai tak tepat kejigan gitu. Tidak mimpin kita mah muka kunci. Muka kunci nak ngaji Quran saminggu kudu tamat bari puasa. Saminggu kudu tamat tas gitu dulu istighfar sholawat. Tuh lumayan cong sakuma petunjuk Imam Sanusi biasa ngantas gitu kakarek nincek kata wiridatan khusus hayang bengharnyaan hayang benghar pertengahan hayang benghar meesan meesan bengharna 7 kue puasana pertengahan bengharna 15 kue mun bengharna hayangnyaan 40 kue bareng ngejeng sholawat benghar. Oh itu tenukin nu awam minu we ngaji jalama maca sholawat benghar dikersakeun benghar disangka tapak maca sholawat jadi mu'tajilah kadang-kadang ngancik hari tege tepati ka hati yute cangka Cibantar oge tepati ka hati nama ayak budak incu na mere bocoran ka pribados bisi mangih nu beungeut narata tong sieun eta teh kukutan mama di dieu jin. Bisi mang papangijin buta hejo tong sieun di eta teh kukutan mama di dieu nyeun masih git eta buta hejo teh badan-badan masih git cenah. Hay gadeng buta hejo mah teu pasti aru bebeja we balik ngan yakin panu kitu mah urang bebeja balik teh amek naon sababna da urang teh erek jadi santri narek jadi baladna semakin loba anak buahna bakal semakin jajag manehanna. Eta politik ilmu nu kitu Pak mata pasti ngalobakeun kos bisnis multi level gede kan. Lamun beuki loba nu miluan ka urang manehanna beuki gede sarua eta teh Pak nepi kakeun ka wios cina mising teu sopo ge bayar batur nu puasana maneh mayar teu boga duit teh gitu. Kan bae ka santri mah 500.000 eta batur mah 2 juta setengah boro 500.000 50.000 ge keur ongkos balik cing itu. Tah eta nu ngahalangan teu bisa nyaksi hate ka Gusti. Eta nu matak ngamang-mangkeun hate kana jantina Gusti. Rayu saki kana ka ulah ngamang-mangkeun temenan ka anjeun.
fil wa'di dina masalah janji. Allah di janji wa'adaka nulis ngajanjikan ka anjir bihi kalawan dikulati sah maulaka bimana min dina waktu saya aw ala lisan malakin atau haliwatan lisan malaikat aw bi ilhamin rohmaniyin atau kalawan ihla ilham bangsa rohmani. Naon adamu wuku ilmaumu di hente na tumi bakna anu dijanjikan hente tumi bakna anu dijanjikan. Naon adamu wuku ilmaumu di hente tumi bakna anu dijanjikan wa inta ayana jeng sana janari matangku naon zamanu waktuna itu maumun. Mun urang ku Allah dina pangimpian dijanjikeun rek dibere anu minggu hareup. Nah kitu apa contohna bae teh. Dangke dipayung contoh ka Nabi Muhammad putuh Mekah teh taun ieu, tak kana ge pan kitu. Ilham Rohmani nu sumping ka Kanjeng Nabi teh Muhammad putuh Mekah teh dina taun ieu cek Allah teh ka Nabi. Atau mau datang ya ke bapak, malaikat nggak dongengkan, malaikat janji ke bapak pasti jalo malmat tak bohong. Lamun urangna geus di malakut, lamun nu nguasai diri urangna lain nafsu tapi akal. Pok malaikat nggak janji gendina minggu harap aja nrek manih milik. Malaikat yakin udah datang lagi, umpamanya. Datang ke minggu harap luput, luput. Nah. Hente tumi bakna nu dijanjikeun minu tukang minu hareup ceuk janji minu tukang ternyata teu bukti. Tah eta pak nu ulah matak ngamangmangkeun kan hate urang benerna naon nu dijanjikeun ku Gusti. Nu dijanjikeun ku Allah ngaliwatan malaikat, nu dijanjikeun ku Allah ngaliwatan ilham rohmani, nu dijanjikeun ku Gusti Allah ngaliwatan lisan malaikat atanapi ngaliwatan cariosan Allah dina pangimpian. Itu ayah hatip sumping dina pangimpian. Ae wa ingkana zamanuhu tegesna jeung sanajan kabuktian. Naon zamanuhu jamanna itu maud muayyanan eta anu ditangtukeun. Bi an ul himta kalawan yen ta dibere ilham anjeun. Anahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah yasulu eta hasil lakapikeun anjeun fil waqtil pulani dina waktu nu bangsa anu. Anahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah yasulu eta hasil lakapikeun anjeun fil waqtil pulani dina waktu nu bangsa anu minggu hareup naon fathun keterbukaan. Oh yasulu atawa hasil fil ami dina taun ieu naon rohokun kabungahan. Wagui mudali ke jenglian ti cuma itu. Allah ngajanjikeun dina taun ieu ayeuna rek dibere kabungan. Atawa dina minggu hareup ayeuna rek dibere keterbukaan. Dina urusan rezeki dibere keterbukaan, dina masalah ilmu ayeuna rek dibere keterbukaan, dina masalah jabatan umpamana. Nah, kan kada ayeuna usum nyalon. Kaimpikeun 2024 menjadi presiden anu asok ulin ti ayeuna keneh. Maka kasarek meunang ku gore keneh. Eta mah datangna ka dukun guna salana teh, Pak. Mata tungtungna teh nalika pemilihan kurang suarana hiji, Pak. Kadiuk dina kursi kurang suara hiji kok stres eta. Stres pa didukul sirana. Kekeluhan lempang di jalan. Gara-gara kurang suara hiji, lamun kurang suara narada loba meuleuh geus. Hiji deui, aduh, teh kudik. Eta mah lepek ingat wae, aduh. Nyalin dina masa nu kitu teh matak teu wae ujang dulur itu teh. Lah, teu ngadukung ieu kana dukungan aing si eta mah antepkeun. Masa aya nu kitu? Allahu akbar. Hayu teh sok matak paralusin gitu. Harusing jelo mesti gara-gara beda pilihan. Tapi nepi ka wayah ayeuna jiga teh pepur pang aman-aman amar di lapang kalong jiga. Tar aya nu pasehat. Naon sababna pada-pada boga calon di dieu. Jeung sadayana oge teu saingan justru kalah ka kerja sama.
beuleumeun lauk teh loba teh. Nu ngaduku ieu beundang lauk. Nu ngaduku ieu beundang lauk. Nu ngaduku ieu beundang lauk. Masuk masing-masing teh beda dukungan. Barangan teh urang teh. Nya anak lapang saroleh na bapak ieu. Tara pas yang nguruskeun partai urang teh. Ayah nu sumping ka pribados ka dieu. Kumaha ne malah teda apa urang dia mah kieu. Urang lapang mana ting kumaha pribados lamun ditah urang di kadenya urang dia kudu nyolong ka anu meureun di demo. Teh pribados jumwe arek silaturahmi mah ka madrasah. Ngan ulah nitah pribados ngajak urang dia arek ngajak sorangan dia jeung pamajikan. Jeung rek milih kanu ka hanti, mana ka hanti rek dipilih, mana teu ka hanti moal dipilih. Sakitu kitu mah. Erek mere merkuri seuh teu geus teu naon ka dieu mah. Kunaon teu kudu bingung. Cenah pilih priyogi ke si cenah kan butuh ke si. Hayang mah eta mah cing teu moal. Dikitu. Turun nyung dan kan ke si. Atuh lumayan aing teu kusi nyolong. Tentu mentai kumaha cinta ya tekesi ke sodako bareto pak bareto itu ayo tak apokun umur ku datang deh umur goreng cinta di lapang mas orang lagi umur ku datang deh sambung di pengadaran kejalanan si omen. Alumnian kamari di dieu, Pak. Aya calon dikasih, aya budak santri kantos ngaos di dieu. Deukeut jeung calon, nalapon ka pribadi. Arek silaturahmi di temalan teh kieu. Ngan ulah meta waktu hungkul. Da ieu mah waktuna ge rek dipake ngaji, mulem tinu jauh kurona ge internasional. Ngaji di dieu dina sareng ngaji hakikat mulem kubalik dogena. Mata kulah menta waktu beureuh ka dieu ngantong menta waktu. Mun cenah Kang siap diwartoskeun. Eta mah pa tilu poe di ka hari-hari di acara nalepon di Kang kunung cenah capek. Unaon da ka dinya sok teh hayangkeun waktu. Wabi dibejakeun moal dibere waktu ku akan bersyukur da teu hayang yeuh. Kampanye dipikir-pikir tuh di muka di moal tinggalin pada beku batur meningkat itu apa maksudnya riwuh baik di kontrak politik capek hati tungtungan teh waktu orang teh dipake kumanehanana ngaji kaburangan kudu dipake kampanye alasan anak di angena ribut namanya. Aku dipakai kampanye, aku nyaralon tentunya. Yang satu dan kalau kau. Yasulu fil amirohun awwiru dalika li alayakuna dalika syaku li alayakuna supaya itu kebuktian non dalika saksu itu kamangmangan kon hafal. Etanya tanya cara basirotaka kodahan pun tempat. Kodhan etanya capi basirotika dina panon hati anjir, dina mata hati anjir. Wa ikhmad dan ejim maluman linuri sirotika karena cahaya sir anjir. Tuh, kunaon pangatong mamang li Allah ya kuna dhani kasyaku kodhan pi basirotika wa ikhmad dan linuri sirotika. Supaya terbukti itu mamang, tamang mamang tepak mataknya cad matak ngagorengkeun, matak ngalolongkeun kana panon hate. Ikhmadan lisari rotika, mareuman kana cahaya sir urang sadayana. Naon gara-gara aya syak mangmang kena-kena Allah geus ngajanjikeun waktuna ditangtukeun tapi ternyata nu dijanjikeun dina waktu ditangtukeun teh henteu bukti mun bener datang ti Allah ka hadeun ulah matak jadi mangmang. Kapungkurge Nabi Muhammad putuh Mekah, Mekah bisa ditaklukkeun dan cik Allah tahun ieu hanasku Nabi geus diumumkeun ka sahabat.
Sahabat geus cingkrak balas atoh. Yen Mekah bakal ditaklukkeun taun ieu. Engko tulus nama taun hareupna teh. Nabi Muhammad tak nyarioskeun berita kecuali eta berita sumpingna wahyu ti Gusti. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ngan kitu abdi tanggutak ka Nabi Muhammad wadul majar putuh Mekah ieu geuning. Biasa eta mah disebut wadul mah Nabi ti baheula. Orang-orang disebut wadul humpul, disebutnya ke tukang sihir Nabi. Ngesebuh nyebut tukang sihir kan Nabi. Nyebutkan tukang sihir kan Nabi. Tukang ngalagu Muhammad. Jadi Quran teh, babacaan Quran teh, ku orang jahiliyah disebut ke nana sihiran. Lagu cenen, lirik lagu disebutnya. Umar bin Khattab benang hidayah. Gara-gara nguping amat jeung abid keur macakeun surat Qoha. Dibere hidayah ku Allah ngarti kana bahasa Arab. Nepi ka cik anjeunna mahadza qaulul bashar. Piraku ieu obrolan jelema. Moal matak jiga kieu obrolan jelema. Tidinya harus Islam. Aya nu dibere hidayah. Aya nu jauh tina hidayah pangeran mah keuh leuwih kana abdi. Paman wa adahu maulahu syai'an wallahu a'lam.